Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Bidang Perubahan Perilaku ngalakonan kegiatan sosialisasi rekomendasi protokol kesehatan ka pihak anu ngokulakeun nunitenan kesiagaan jeung pembekalan keur para relawan nggoni ngarojong suksesna kegiatan PON 20 Papua. Eta kegiatan teh dilakonan jero 7 poe timimiti tanggal 18 tepi ka 26 September 2020. Eta kegiatan anu dilakonan di Jayapura, Mimika Turta Merauke teh jadi bagian tina sakumna kegiatan Satgas Katut BNP kalawan pancen anu dipasing-pasing luyu kana rancang gawena. Anu dipeharap prak-prakan PON 20 Papua bisa dipaju kalawan HD turta lancar bari ngalarapkeun protokol kesehatan, kukituna bisa nyengker resiko sumebarna COVID-19 sa HD-HD-na.